Dunungan ya. Tuh, Pakde Hidayat. Ngageber weh lain menang duit hareudang. Wingi hareudang ngageber teh tadi. Cak ping ping toke ari baju rangsak tong dipak ki daye abdi kapol hebat ye moabo pogohan deui pageuhan calanana singkil abdi beuseun gotiang balik kumuh putus putus deui luar biasa hey hai dai dai disambung deui dai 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 hebat ye aku tiang balik subuh soal cinang tan ye tadi pagi kaulinan gaji gocap gaji market semua rek pisan hebat ye mah ye tapi omongan ye olah rek kata lejuran mohon tetap tahan show bisa tau cakku setan hari apa na jelita Jakarta ya kene bos hale ya hebat aya komo lamun gerang-gerang kepekat hujan saloyo jalan abet cicing kapaksa balik kena isu diberet aku wing 8 renyok bau kelek kamu lamun singi gerang ajang kapung ngetoja akat yang warga baru Kang Iban badai kamarana jalan bici akat yang warga baru anu ayo tugening warga baru supir warga baru agak terpaksa balik kena ias pop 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 Kang Alek abdi kampung iya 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 wabobo hamdai hitai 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 abdi bosan putus putus apa ada dusun payoyon anu bagus pada dusun payuyon bisa desa bokonai bapak jade ketua matengkar jaya anu bager produk sinu asri dusun payuyon tapi cukup sopan
subuh anu bager. Jadi nopo gagelar apan ai payoyon anu bager putri nom. Katuangan agoting balik subuh, katuangan ade peteka rajaya anu bager. Bapak Haji ade bos peteka rajaya produk tino asli bapak ade dusun ode yang donena bapak ade dusun payuyon sikampi aturan ka payuan deui disarangan. Bapak ada dusun payuyon di kampung anu bager. Bapak ada dusun di kampung deui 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 sayang. Pak Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang ka payuyonan. Bapak Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang anu bager. Bapak Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang ka payuyonan deui. Produk si anu asli Bapak Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang model Indonesia. Bapak Haji Ipin deui deui sayang anu mana Pak Haji Ipin di pindai sarangan pawaki rasa Bapak Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang. Bapak waki rasa pamangku hajat, waki rasa pamangku hajat bayar bayar laguna. Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang anu bager. Haji Ipin apa Haji Ipin apa Haji Ipin apa Haji Ipin anu gaduh proyek Tangkerang. Sarangan deui bapa wake rasa mamana yang di bayar bayar lagu mamahna yang ti anu bager sabit tansir abdi mama goting anu bager jangkung renjang. Mama goting balik subuh atusuk piraku mama goting balik subuh anu bager abdi yang tokake mama ari anu bageur ari mun ditilik mama ari mama ari dikikir namane laki mama ari mama ari deui anu bageur ari mun ditetep diarepna diarepna mani Bapak Haji Ipin ayo atuh ayo atuh Bapak Haji
anu gaduh proyek Tangerang, anu sayang Pajip yang ada anu bager, anu gaduh proyek Tangerang, anu bager Pajip Ipin anu gaduh proyek Tangerang. Bapayuna Bapak Haji Ipin deui la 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 sayang jojon suruh kabung asika anu beunteu Pak Haji Ipin. Haji Ipin anu gaduh proyek Tangerang Kang Bojo sok pin Haji Ipin apa na ai deui najanang tang taruan tang apa na ai anu bageur sang bojo sok pitna apa na ai payoyon anu bageur gambar pacar papa ojek motor mangkade mah Pak Haji Ipin bisiti guling Haji Ipin anu bager wala sok elo dan tong-tong nama tong-tong napoho kak turing apa nalienta apa nalienta lalala Yeah.